dina ieu maqalah disebutkeun bahwa Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadawu bersabda kasauran mantena ayyuma mara'atin matat saha wae istri saha wae pamajikan saha wae bojo matat maut pupus meninggal dunia is dead. Kemudian wa zawjuha anha radin tapi salakina meridhoi kanu jadi istrina. Jadi salakina teh ridho ka istrina, tidak ada kebencian dari suami terhadap istri. Pokoknya mah salakina teh ridho ka istrina, ridho ku pagawean pamajikanana, ridho ku keseharian pamajikanana, ridho ku sikap pamajikanana, ridho ku akhlak pamajikanana. Pokoknya mah pamajikanana teh diridhoi oleh suaminya dalam berbagai macam aspek hidupnya. Da pamajikanana tara membangkang, pamajikanana tara durhaka, pamajikanana tara nyarekan kanu jadi salaki. Pokoknya pikaridhoeun anu jadi salaki. Maka cek Kangjeng Nabi lamun kitu jaminan pikeun eta pamajikan naon dakholatil jannah eta awewe eta pamajikan anu maot bari salakina ridho kusabab solehahna eta pamajikan, maka eta pamajikan dakholatil jannah bakal asup kana surga. Jadi perlu dipahami bahwa ketika sudah berumah tangga, pintu surganya wanita itu adalah suami. Tentunya pintu surganya atau kunci surganya wanita itu adalah suami, atau surganya wanita itu adalah suami. Dalam arti ketika suaminya ridho, insya Allah wanita tersebut akan masuk surga. Tapi lamun salakina bendu kanu jadi pamajikan anak, terido kanu jadi pamajikan anak, tidak menutup kemungkinan eta pamajikan teh bakal jadi ahli neraka. Ieu nu kudu kurang perlu dipahami kade. Lalaki samemeh jeung sangeus rumah tangga, maka prioritas ketaatan paling utama adalah kedua orang tua sebelum dan sesudah rumah. Jadi lalaki mah samemeh jeung sangeus rumah tangga teh yang harus diprioritaskan untuk ditaati adalah ibu dan ayahnya, kedua orang tuanya. Eta mah jang lalaki. Awas. Tapi awewe istri ketika sebelum berumah tangga yang menjadi pintu surganya, yang menjadi surganya adalah kedua orang tuanya dengan cara mentaati kedua orang tuanya. Tapi ketika eta istri sudah berumah tangga lalu kemudian memiliki suami, maka yang harus diprioritaskan untuk ditaati adalah suaminya. Contoh kieu, misalnya awewe jeung lalaki anyar nikah, tuluy menentukan untuk tempat tinggal. Nah harek di mana cicing tepan eta teh sok rajin jadi diobrolin gitu. Maka ketika istri dihadapkan, ibu dan ayah meminta supaya tinggal bersama mereka, cicing we nya di dieu jeung emak jeung bapak jeung abah jeung emak. Sementara suami wayahna da ieu namanya terus janten bojo aa kedah ngiring ka aa ka ditu ka legok hangseur. Nya maka kumaha? Maka wayahna istri harus lebih mentaati apa yang diperintahkan oleh suami. Tapi meskipun demikian, sok sanajan nya kudu taat ka salaki ngan tetep akhlak, etika harus dikedepankan. Ngomong ka inung jeung ka bapa, berikan pengertian supaya inung jeung bapana eta pamajikan teu ngarasa tersakiti. Sugan ulah lebihkeun ka kieu, teu taat boga budak teh tah ulah lebihkeun ka aya bahasa eta. Bakal aya bahasa eta bakal lamun urang tidak memberikan pengertian yang utuh terhadap kedua orang tua pamajikan. Jadi kieu ngobrol jadi salaki geus rumah tangga masing dewasa. Bapa wireh abdi teh ayeuna kantos rumah tanggi sinarang putra, sareng putri pun bapa, sinarang putri pun biang. Abdi teh gaduh maksad bade nyanak si nyai karorompok abdi, di lembur abdi di ditu. Taku kituna panginten da abdi ayeuna tos janten carogena, abdi tanggal walar sanes kantena, wayahna panginten abdi nyuhunkeun ridho galih ti bapa sinareng tima, si nyai teh bade dicana pamugi bapa tiasa ngartos tah sing ngati. Kitu nya.
disampaikan dengan bahasa yang baik. Kitu oge pamajikanana, ma abah abi teh da ayeuna mah kantos ditikah ku si aa anu, abi teh panginten kedah taat ka si aa anu, da ayeuna mah abi teh tos dipimpin ku si aa anu. Nya sok sarat tutupan pantona. Nah maka panginten abdi teh kedah taat. Tah ku kituna nyuhunkeun ridho gali emak, nyuhunkeun ridho gali apa, abdi teh bade ngiring ka si aa ka lemurna atawa ka tempat-tempat tertentu. Tah kudu kitu. Jadi engke teh ka salaki bisa taat sesuai jeung permintaan salaki kudu di mana? Ka kolot ge tidak akan menyakiti, tidak akan menyakiti atau menyakitkan atau menyinggung. Ceuk inung bapak teh jang ngan wayahna da meureun emak jeung bapak teh ina maju kolot sok sanajan jauh wayahna we mama kahayang mah dilongokan sabulan sakali mah lamun bisa mejakeun insyaallah komo we dilongokan mah gitu. Jadi memang harus taat terhadap suami tentunya ketika istri sudah berumah tangga. Tapi kade, ketaatan kita terhadap suami jangan sampai membuat orang tua istri merasa didurhakai, merasa tersinggung. Ulah bikin aya bahasa kieu. Jadi anak durhaka aya masih eta nurut keneh ka salakina, tibatan nurut ka urang indung bapana, padahal urang nu marabatna, padahal urang anu naonana, anu ngagedekeunana, urang anu ngawinkeunana. Tahu lah bahasa eta. Bahasa itu akan muncul ketika komunikasi tidak dijalin dengan baik. Lamun teu ngobrol secara baik, jadi ulah jujur leos we init pamajikanna teh jeung salakina ditinggalkeun we indung bapana teh teu basa teu carita teu naon. Eta mah atuh pi omongeun kitu mah. Ya, jadi kudu aya bahasa yang baik. Arti atuh lamun memang indung bapana geus teu bisa ditinggalkeun, misalnya kieu indung bapana geus rerempok, indung bapana sudah tidak bisa ditinggalkan, perlu perhatian yang lebih dari anaknya. Sementara di budakna iwapi awewe eta itunya itu di budakna misalnya anak semata wayang, lalu kemudian ibunya dan ayahnya tidak bisa ditinggalkan, maka sok awewe ge ngobrol ka salaki abi teh memang leres ayeuna mah tos rumah tanggi kedah taat kana janten caroge panginten pami ngajak abi ka ditu ka ditu abi kedah turut nanging ge kedah ngartos tingali kondisi ribu rama abdi panginten tos majeng ka kolot geus maju ka kolot teu tiasa dikantunkeun abi nyuhunkeun karidoan galih mana supados ngawidian abdi calik di dieu oge calik di dieu. Tah bahasa sing eunah sabab jelema loba anu pasea teh sabab teu daek nyarita, loba jalma anu pasea teh sabab teu daek ngobrol, tidak ingin berkomunikasi. Loba anu ngomong di tukangeun itu kamu ngobrol pas disangarepkeun jeung jelema mah repe moal beres masalah ku cara kitu mah ngomong hareupeunana rinya mah arek memperbaiki. Itu termasuk orang di dina rumah tangga. Itu sok jadi permasalahan anyar kawin soal tempat tinggal. Naharekkeun emak, naharekkeun apa? Naharek diteun salaki, naharek diteun majikan. Nah, itu sok jadi permasalahan. Maka harus ada komunikasi yang baik. Dan ingat, ketika istri sudah berumah tangga memiliki suami, maka prioritas utama untuk ditaati adalah taat terhadap suami. Karena suami adalah pemimpin rumah tangga. Hartos awas jaga bisi rumah tangga kudu ngarti eta teh acenaan eta salakina teu ngarti nah neangan salakina nu ngarti santri pamajikanana teu ngarti neangan pamajikan nu ngarti santriah gitu. Santriahna marek di mana wae neangan salunyaan santriahna jeung santrina. Awasnya jadi ketika seorang istri meninggal dunia maka apabila suaminya ridho terhadap istri tersebut, ridho teh ku kalakuanana salila hirup gitu kalakuanana teh pikayung-yungeun salaki sesuai jeung kahayang, maka jaminan dari Rasul dakhalat jannah, wanita tersebut akan menjadi ahli surga. Atos matak pamajikan jaga geus rumah tangga tayangan ridho salaki urang teh ngaresepkeun teh kos kumaha ai ridho teh karesepna itu nya. Salaki urang teh ridho hatena teh resep, hatena teh lamun pamajikanna teh A B C, matak carilah apa yang disukai oleh suami urang mah resep, lamun isuk-isuk geus dipangnyadiakeun kopi maka sadiakeun kopi. Suami urang mah resep, lamun isuk-isuk geus dipangnyadiakeun bala sadiakeun si kopi jeung bala-bala gehu jeung sagala rupa.
Pamajikan urang mah resep, lamun ningali salaki urang mah resep, lamun ningali pamajikanana dangdan sok dangdan. Di imah teh. Ulah aya ka uleman kapangaosan dangdan. Ari di imah di imah caludi, di imah compang camping, di imah bau suren. Dunya di imah bau bugang, bau naga, napasna gitu. Kaulah kitu. Jadi itu tugas-tugas pamajikan. Pan keur netelakeun hak suami. Jadi tugas kewajiban pamajikan. Carilah hal-hal yang membuat suami kita senang, anu ngajadikeun salaki urang ridho. Salaki urang mah resepeun lamun naon, lamun ku urang dipangistrikakeun, dipanganukeun. Tah eta teh anu kitu. Jadi ulah neangan hal yang membuat suami itu bendu salaki teh keheul ka urang nu jadi pamajikanana. Kecuali karesep salaki anu bertentangan jeung aturan agama, eta mah tong diturutan. Salaki urang mah resep lamun digudangkeun ku urang teh jam 10 beurang teu salat subuh, eta mah tong diturut tuh kitu mah. Sabab eta mah meskipun itu kesenangan suami tapi itu melanggar aturan Allah karena meninggalkan kewajiban. Salaki urang mah resep lamun bulan Ramadan teh metis pabeurang teh nyuh mie sedap. Nah, eta mah tong diturutan sabab bertentangan jeung aturan Allah. Jadi carilah kesenangan suami supaya suami ridho terhadap istri, tapi ingat ada batasan-batasan selama kesenangan suami itu tidak bertentangan dengan aturan Allah dan Rasulullah. Katos. Awas. Jadi tujuan utama tina mempelajari kitab Uqudul Lujain adalah terciptanya istri-istri yang solehah, terciptanya suami-suami yang soleh. Gagal lamun geus ngaji kitab Uqudul Lujain dan kitab sejenisnya, tapi hasilna salakina baragajul, awewena jadi pamajikanna ge baragajal. Gitunya. Bukan lalaki baragajul mah awe baragajal, lalaki ge santri awe santrian. Hartos. Awas, itu teangannya karidoan suami teh kudu teangan. Ulah sok ngadon ngahajakeun, neangan pikakeun heuleuan salah. Bilang salaki. Salaki teh teresep lamun pamajikanna teh naon? Lamun pamajikanna teh sagala kudu dititah. Nyeuseul kudu dititah, ngepel kudu dititah, ngomah wadah kudu dititah, kadahar-dahar kudu dititah. Itunya pan sok aya nu kitu, kadahar-dahar kudu dititah, kamani-mani kudu dititah. Itunya awas. Salaki teh teresep ku cara kitu teh. Maka lamun salaki teresep hindari hal itu. Sok urang inisiatif. Carilah apa yang disenangi oleh suami. Ari neanganna kumaha? Nah rek abi kudu wawancara ka salaki, wawancara sok. Atau rek abi secara mengendap-endap cari kesenangan suami, sok wawancara sampai di awal-awal rumah tangga teh gitunya karek rumah tangga teh misalnya sapoe di rumah tangga ari karesep ate kumaha pami enjing-enjing ka hoyong abojo ate kumaha hoyong ama kieu siangna kieu wengina kieu oh gitu. Teh laksanakeun urang. Tapi ingat, kesenangannya tidak boleh bertentangan dengan aturan Allah. Aturan Allah. Hartos biar? Bade kitu biar? Teu kudu lemes bahasa mah, biasa we bahasa loma. Ari karesep naon? Lamun isuk-isuk resep lamun pamajikan isuk-isuk teh geus pangnyieun anu. Lamun beurang kumaha? Kieu. Lamun penting kumaha? Saminggu sakali kudu kumaha? Sabulan sakali kudu kumaha? Nah, teh eta karesep eta. Nya termasuk dahareun ulah nepikeun ka mere dahareun anu salah kitu beuki. Kalau ngahajakeun kalah weureu ku aing mah sakalian di baruang. Ulah, tapi jangan salaki urang mah karesepna teh buncis. Jangan buncis. Salaki urang mah karesepna teh bayem. Jangan bayem minimal saminggu sakali. Itunya salaki urang mah karesepna teh jeung enog we, kalah geus bisul di mana-mana. Jangan. Itunya kan sok aya enog, sagala warna enog. Enog teh geus digoreng, geus dikulub, geus disemur, geus dijieun minog, mie jeung enog. Geus dijieun macam-macam. Teu naon ari memang karesepna salaki kaos kitu. Itunya jadi tugas istri carilah kesenangan suami. Ngan salaki ge ulah sangeunahna. Salaki ge laksanakeun kewajiban sebagai seorang suami. Anu kamari teh yang disebutan.
menafkahi, mengajarkan, mengingatkan, membawa ke jalan yang benar, laksanakan. Jadi suami fokus suami fokus untuk menjalankan kewajibannya kepada istri, istri pun fokus untuk menjalankan kewajibannya terhadap suami. Maka dengan cara itu, ketika seorang istri mati, wafat, meninggal dunia, ketika suaminya ridho, maka dakhalatil jannah. Cek Rasul eta awe bakal asup surga. Ayo ke surga? Maka carilah keridhaan suami. Lanjutkan.